Siapa keur naon, Bah? Mau pulang. Eh, Pulang enggak? Kemana, Bah, pulangna? Pulang namanya. Mana we pulangnya? Kumaha kahayang? Pulang, jang, pulang, pulang. Mawa naon eta teh, Bah? Iya, itu mawa bom. Bom. Kenet yang bawa. Nah. Itu buat domba, Eh, buat jamu, buat jamu. Buat jamu jang itu tah kecenet. Yuh. Di kulub. Manawi ieu bilih aya anu peryogi cenet kanggo obat naon lah geus kana beuteung mah. Obat tambahan meureunnan. Tambahan naon, Bah? Oh, tambah kuat naon we atuh. Tambah lila. Tambah naon we lah kitu mah. Yuk lah, ditarik. Gingseng, itu apalagi gingseng. Nah, itu gingseng. Gingseng bagus buat, kalau yang tahu ini bagus nih buat kesehatan. Mantap pokoknya mau. Obat jamu. Terima kasih dulu, Bang, buat pemirsa yang nonton. Ya, terima kasih yang sudah subscribe-nya, sudah menonton, sudah nge-like dan komennya. Semoga sehat dan panjang umur. Amin. Amin.